Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga selalu sehat walafiat, banyak rezeki, dan selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ini Ceu Lestri ingin melihat-lihat Kampung Koropeak. Nanaon, Jang? Eh, iya, opak nu saha iya opak? Nu Ceu Siti. Itu batas itu Cisalak itu teh nya. Nya aya sabaraha jalmi cing ari di Koropeak bi. Ka dieu, ai ieu bumi saha ieu? Oh, Jang Dadang di dieu bumina. Itu jalan anu ka ditu nya. Bi Nani osok di ditu nya, di saungnya Bi Nani. Tah, oh eta teh keur ngadamel bumi. Hebatnya mah. Hebat ya. Oh, iya aya jalan ka ditu nya tembusnya. Ka Bi Ita. Oh, berarti ka dieu jalanannya. Itu jalan anu ka puncak. Ini jalan ke Kampung Koropeak. Itu rumah Jang Dadang katanya. Kampung Koropeak teh entah ada berapa rumah, kurang tahu. Jalanna ka leuweung. Ka mana berasna? Eh, ka leuweung ka mana nya? Mun ka dinya mah, mun ka dinya mah jigna ka mana? Ka dieu kitu ka leuweung dieu. Tah, teman-teman, ini teh leuweung, leuweung Koropeak, leuweung Koropeak. Dan ini Kampung Koropeak. Tuh. Kampung Koropeak. Tuh, itu ada rumah penduduk kelihatan. Oh, ka dieu berasna teh. Ke sini ke rumah itu. Ke rumah Ustadz Jajang. Kampung Koropeak. Koropeak. Ini teh. Tah, ka dieu ieu masjid. Masjid ieu teh. Nyi, nyi, ieu, ieu rumah ieu mah bi pipih ieu. Itu Bi Ita. Ka dieu nyai, ka dieu melong. Ka dieu, ka dieu. Ai nyai di mana bumina? Paling ditu. Ari ibu di mana? Bu, abi hapunten abi teh, Bu. Ieu isin orat, Bu, abi. Gelis. Gelis. Tekan, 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 Bu. Tekan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten, sareng saha namina? Nur Aisyah, Nur Samsir. Oh, Teh Nur Samti. Saya ieu teh tiktokernya Teh Nur Sam. Nuju naon teh di palih Iya, dieu? Nuju milarian cikur. Cikur. Atos kapendak? Atos. Nembe teh ti mumi raka. Oh, mana cikurna? Iya, bade ngalotek. Oh, bade ngalotek. Hayu atuh, urang ngalotek ka bumi. Nah, miring abi. Habisin sareng ibu ibu. Ngiringan abi ngalotek. Atuh ah teu kengeng. Iya. Sakedik Ibu sabeung. Da moal hoyong abi mah ninggal ngarenosna hungkul. Bakal kabita Ibu. Moal. Bakal. Moal ulah sok kitu. Nam abi hoyong ninggal ngarenosna. Keheula. Atuh ulah. Ieu teh kunaon eteh Nursam teh kunaon di harudum kitu nuju murian? Isin ieu teh abi teh orat. Oh. Ieu teh nganggo kudungan abi teh. Gitu. Iya. Nam atuh papa ka ditu urang video huluna hungkul. Kemana bumi tadi paling mana kan di Tajong? Abi mah paling tongoh Ibu. Jalanna ka mana? Lah terasa ka dieu lurus abdi mah. Oh. Belok. Mohon. Kade atuh bilih ti Tajong tungkul. Tah aya jalmi tah rosok. Nuju naon mah? Mang geus gaduh istri tah can mah? Hei. Ibu mah meuni sok ararisin abi mah Ibu. Teu kenging isinan, maknya aya tiktoker isinan. Pan ieu teh tukang TikTok. Teu ngadamel kontennya. Oh iya bumina teh. Tah ieu bumi teh Nursam teh. Ayana teh di Kampung Koropel. Panas kirang sono abdi teh. Mohon. Caroge emer uih. Atos meulih. Atos. Saha caroge teh nya? Samsir. Oh, anu sok nyanak mobil beureum. Muhun. Oh, itu nya tos eta mobilna. Atos. Cing nam urang papageun. Ibu moal bogoh ka caroge abdi atuh. Moal. Ulah atuh Bu. Kasep mun Samsir mah Bu aya duana. Moal abi mah moal. Moal. Kasep pisan Bu, abi meuni kot ah hoyong ka Mang Samsir teh mati geni abi teh Bu. Puasa geni sanes mati geni nya. Tiasa Puasa geni abi teh mutihna oge Ibu abi teh lami. Eta teh nya. Nuhun hoyong Berarti mahal Mang Samsir teh. Awis eta teh Bu. Hayu atuh nan. Osok naon nyebat teh ka ditu teh ka caroge teh? Yayang embeb. Yayang embeb. Masya Allah. Iya bumi saha ieu mani sae kieu. Ieu mah bumi eta wargi namina Jang Dina. Oh, wargi teh. Muhun Ibu. Muhun. Eta dipel nih damel. Pak Yayat kenal teu ka jalmi ieu? Ka jalmi ieu terang teu? Oh, orang mana cenah anu ti kota Ibu abi teh ngawitan ka dieu. Ti kota. Atuh lumpat nah juga dina India. Atuh da bade uih ayeuna ge dongkap ka dieu. Apan dipapageun ka ditu tuluy numpak ti Ayeuna ge ditu. tutup pantona. Oh, ditutup. Eta teh caroge abi ya. Oh, ngalotek teh kanggo nyempakeun caroge. Dadah, dadah. Imi, nanonan. Amang tos uih nya? Tos uih? Ya. Ibu mau dia ya koropeak. Ari ieu kalebat koropeak keneh teh Jang, Mang. Oh iya mah baru jatinya. Pami ieu mah koropeak. Atur nuhun, Mang. Dadahan mi. Ah, manuknya bagus. Ngiri ngalangkung teteh. Alah, sok mirun seuneu di luar ieu. Ieu teh da kampung koropeaknya, teh aing mah kalebetna kana koropeaknya. Getol nyeusehan. Iya Ibu, apan ade ibarat nu teh. Heeh. Mengpang-mengpengnya halodo. Ayo teh. Ingat teh.